Tapi hujanan gitu. Ah, halo dong si Lepeti. Ayo ting Bogor. Ulah kaget, hei wong bagus. Aduh, kasih aja teh. Nyebut-nyebut wong bagus. Pedus netru. Syah. Kita soran lebih bagus. Aduh. Luka teuing atuh da teu wawu jalma nu naon ah dari hareup anu nyorowok da urang da tahu saha ah mun eueuh pi duit teu eta mah eta sora nepi ka eueuh pi duit teu sia mah hayang da hareup kuliah bae. Nun bejaan gawir gitu. Ruas gitu. Aya naon jang? Kadieu Pak, kadieu Pak. Wah. Naon jang? Eta di payun ge anu nyorowok. Nyorowok, wong bae. Kada sing hati-hati jang. Geur mojehna bumbang deureuh. Laras ayeuna teh. Juru talung tik ti pihak Kurawa teh. Kade siami HP biwir. Kade bisi kacaletot. Biwir sakit geus kandelna di HP gendeui. Lain biwir eta mun urang mah nya teu kitu. Lain eta maksudna. Ulah kaget manusia. Saha nun? Saha? Eta sora. Saha? Ha? Aya nu cecerowokan wae ti malas. Saha? Cihihi. Naon yang ceuri ka naon? Sama leuwih pisah. Naon sia teh? Ih, kumaha kadunungan sia kadagungeun kunyuk. Karunya dunungan euy. Karunya naon? Ai pan urang mah sok. Mane naon? Saha? Udah gitu, itu karakternya. Mun aya mah juragan Bima da sora mah lu. Tah eta si Maan ta mah Kang? Si Maan. Bima mana eta? Si Maan ta mah. Budewek dibawa tunggu pare baheula. Oh. Oh. Kumaha da fungsi? Berbudak. Kumaha teh Kang? Remaja. Oh. Dewek mah panai ngebah pare eh ngebah ayam teh syuk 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 ayam teh lompat aya aya ingkah oh mau juragan Bima mah ngegerem heula nih kumaha cing syuk belacok sia meureuh was aing ayam teh nepi ka ngaceleng atuh ngaceleng jauh nepi ka teu ngenok deui dah wae teu ngenok oh da jalu. Matak dia omong ke dah tu aja luar. Aiy juragan Arjuna, juragan Bimanyu ngebah ayam deh. Cing, iu, ayam, ayam teh lain lupa cara celengu. Eh celengi sini. Dah kasiri ayam. Ayam teh kalah ngelelanin. Langsung ke dikitek. Langsung beri cara lagi kan. Ngelelan teh ayam aduh ayam. Kade ba. Kade sing hati-hati jang, kade bape biwir jung. Hm? Bape intel intel teh loba deui nya. Ulah saomong-omong. Ulah kaget setia. Eh, uluh kujang. Lebih ke rangeteng gitu teh si Hu. Padahal mun ala'a jang naon? Ah. Pipa nang sia teh pipa keur ngenyot susu. Da teh kudu dipipahan. Kana teh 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 te
Gusti. Ya. Mirip sareng gambar anu katilu. Gambar naon tuh? Yakin ieu si Arjuna Gusti. Urang tewa Gusti. Lari ka mahan. Yeah. Si goblok jelema teh teu tiluan cenah. Gara-gara kadeuleu wae. Lain disangka naon ya teh kurang. Tuh kucap kicep Gusti. Kawas na kocan tuh. Juga naik kahum. Wah teka uat pantes jadi kahum bapak dewek. Nama teka uat tuh. Hei kahum. Kayuk. Cucuk isya. Kayuk disakannya. Lamun bapak buhna panjang. Nau kan. Bungutna juga kipas. Doraka beri nak kos kang lain kang. Dua tiga lima anu silo. Silo aku makan. Anu bogo anu kicu mah. Pamali. Pamali kakolot. Benar. Dulu itu anu diikat. Naon. Biheung agama Islam nu kicu mah. Kakak teteh. Naon teu beungeut. Rai kacirina dina naon mo? Dan siap bener gitu agama Islam. Ya heueuh atuh sia. Teu teu percaya. Nah geuning teu mawa onta. Nah. Di Arab atuh. Sakitu-kituna we pananyaona teh. Heueuh. Dina agama Islam teh. Heureun. Nyaho Islam teh jemar deuleuh. Luas jemar. Leuwih ti satelit deuleuh. Kacamata agama mah. Dunya kana universal dunya akhirat. Nya jemar teh ulah lalawara. Lamun bener si agama Islam cing tarucing aing pangikeun. Wah. Tarucing naon sia teh? Hubungan tarucing jeung agamanya. Hubunganana tarucing jeung agama cing. Ya jauh. Mun pinter eta beragama cenah. Kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas? Namo abus. Aing mulai nanyakeun teu abusna. Udah gede. Carana goblok. Gede gajah mah. Gajah mah gede, kulkas mah leutik. Aing mulai nanyakeun abus teuna. Carana. Kada mau abus carana goblok. Kaciri lain geus lain agama. Nah, tu jawab nu balekeun nya. Kada mau abus. Kaciri lain agama. Kumaha cek maneh? Carana. Taluk ya tu kitu. Carana mabukakeun kulkasna eusina kaluarkeun. Pan geus kosong. Heeh. Tah, bos ya kulkia gajah habuskeun. Tutupkeun deui we. Na sia teh beulegung kitu. Kitu kahayang aing teh goblok. Tong digiringkeun kulkas. Tah sederhana. Da teu pira atuh. Ngeus gajah dina kulkas potong digiringkeun. Kana antep. Jeung sok eta rucing naon? Oh, tong bener. Ieu aing mah saeutik ke deuleuh. Naon? Kumaha carana ngabuskeun kuda kana kulkas? Nyontek goblok. Oh, bener. Nyontek goblok. Bener mikir. Itu sia mah mikir. Meunang batur wae. Itu sia mah meunang batur ah. Demak teh itu ngusianana nabi atuh. Da jawabanna memalui teh kitu deuleuh ti aing. Kumaha? Bukakeun kulkasna, abuskeun kudana, moal abus. Nah, pan aya gajah di dalam. Anjing aing poho aduh Gusti Allah. Kapikir. Teu kapikir anjing poho aduh. Da eta si eta tah. Goblok teh nya. Sia nu gagah ku teh. Poho aing aduh teu sangka teh. Padahal kieu nya jawabanna mah. Iyo. Bukakeun kulkasna, kaluarkeun gajahna, tak kitu asupkeun kuda, tutupkeun we. Heeh, aduh ampun. Naon bedana motor jeung si lain? Ari aing mun sok numpakanana, aing motor nu ditumpakanana lain. Naon? Aing motor mah Kawasaki, ari aing kawas monyet. Setan. Kadieu sia kahum. Kuyuk kuyuk.
Jawa kaya timane naon taruh cincin cing itu salsa urang kenyang tikuring manehnya naon te naon kebon kalapa nyaho kebon kalapa urang balapkan kuda jeung gajah kasoreang dimana di kebon kalapa sok helak mana tukang lompat kuda membelenggu gimana mana kayaknya helak kuda iya helak gajah helak kuda helak gajah nah kan kuda mana kulkas kene tadi aje kai pohon iwae aduh ampun abi manyuk kaget ningali aletan bangsa siluman silemin duh anu parantos aja di payununan wong bagus kasaha teteh nyebut wong bagus teh ya. Aduh ya tulis ganti ka dewek adi dengete rasanya teh cantik siapa orang nirahet ngaran kaula Abimanyu saha Abimanyu lain Arjuna gusti ini hei bisa wae genti ngaran bisa wae bisa wae nyamar ngaran bisa jadi ya Arjuna ya, ya mirip tetemu ayo taro tukang kalkum sama gusti peh sora aing tekum api teh Batak bisa gagal kum. Tayo ngenakan kakum camani. Aya kakum camani mah. Etak nu tukang beureun anakna kakum karek bulu hiris. Kakang teh. Teh nyahoeun beureun dewek anak Pak Haji Rosan. Dapal Pak Haji Rosan teh. Ngabohong wae teh. Kade cing hati-hati ah. Intel urang kurawat teh loba. Barabiri. Nya. Kumaha lamun urang diangka disangka Bima? Abimanyu. Kaula. Di ka mana sampean? Anjeun teu perlu apa kana maksud tujuan kaula he penggawa. Ngaliwat kaya tempat dina harti geus jadi milik kaula. Hah? Hei, wayahna dipajek sia. Dibikin harta kakayaan untuk dibikin modar. Iya, minta pajek dimaksa gitu. Pokoknya ini daerah kakawasan kaula. Ya, anjak tina ekonominya. Oh, akibat ekonomi apung-apungan. Lapangan kerja mulai sempit. Sempit, pangga butuh gede. Pangga butuh gede. Gitu we, nangan untung tina enteng. Daripada bertedah harta. Pasrahkan harta kakayaan di bawah. Hei, raja penggawa kula. Lamun anjin butuh ku harta kakayaan di bawah ku kaula. Sok. Semplakkan letak tak katuhu apa kenca pegatkan buk salamar keluar getisa tetes amekan sadami keluar nyawa tinaraga wani marangak wahai satria ora wani teni ngapa kulanang kulanang kita resep najuragan Nabi Manyu tenang anda lemi ora iwulang ayo ora wani le ora wani le ora iwulang ora wani teni ngopo kulanang maneh lanang jadi syami-syami pada lenang ayeuna mangsa da bakal dicabut umur dia lah nyawa dipetik-petik ku kaula hae ajak kakeun bacot nyana wayahna bejaan dulur-dulur heh mangga gusti kepuh wakul bae mangga siap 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 komandan kade yang dulu itu ringui dina rungkun dulu ya walah itu ringkun wajah nama bapak nyumput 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 tau pimpinan karena urusan politik kacau kacau nyumput kalau begitu kade sih hati-hati yang bapak kade bisa nemu cid sawiyo satu kan kuabri orang
asupan air gimana? Doh, mundur. Mundur. Bapak musuh tepot. Karek si Aino kabongohan. Ah, tetega abdi nyingkah-nyingkah. Si Aino kabongohan, kadek. Ulah kadek teh hati-hati doleh. Abdi mane ngapantun heula katapel. Jang naon we mo. Awas hati-hati. Maju. Aduh. Gugah den. Aduh. Geuning ka Kang Gatot nuhun kan. Sembah ka pihatur nuhun. Aya kejadian naon dadap? Wah, cing. Kuningakeun aya bega. Bega. Laras. Urang mau radio. Nanging anah ditaliti. Yakin ieu teh. Usung esangna urang-urang Kurawa. Anu meunang gaji. Wah, pikeun milarian Pandawa. Pikeun nalungtik. Daetan naroskin Kangjeng Rama Pandawa sadaya. Ayo sari dulu. Pasta jingga kawala. Hali. Hei, Kalkum. Wah, muka uat tetap berat. Tadi yang siap Kalkum. Tidak yang dipencet. Ya, tetap gitu. Alah. Tang. Silakan, Jang. Nau, Kang. Juragan Nabi Manyu dulu. Walah, kadeh atuk pilarian. Kamana Bapak siap Kalkum itu tadi? Kalkum. Kijaguan Kalkum datang tongok. Waduh, Kakang Ibu Tongo mah. Ibu Tongo. Kada pasti. Alah. Naon sih jamu air? Tai disebut jamu air. Halo. Halo. Halo, saya jamu air. Oh, jangan cepatna. Aya teh cepat teh geus kusireum. Lamun dina kendaraan mah deuleu. Dah. Aing mah beus. Beus. Ayo dewek, siapa terbuka bus? Lebih nyari kan? Alah. Buka gini juga. Artinya siapa mau kagak belum hidupnya? Iya, pengen apa enggak, oke. Lamunina imah. Aing mah hotel. Hotel. Ayo aing, Pacilingan. Lebih marah, kamu lebih nyari. Ini bisa hati aing. Darah ini imah, goblok Pacilingan mah. Ini nomor dong aja. Eta mun urang ngajeun goblok. Geuning loba nu ngirim. Disangka imah Pacilingan. Si goblok. Sok sia hayang parus alus jeung aing. Lamun dina manuk. Naon? Aing mah manuk Garuda. Oh. Aing siapa bangkeuna? Tong nyari. Tong siapa taina? Tong nyari kan. Balas deui. Aya enggak tinggalikeun eh. Hayang lebih perih. Lamun dina udud. Naon aing mah udud nu pangmahana. Wah. Aya aing sia mah ti kotok. Naon hubunganana goblok udud jeung ti kotok? Bae, asa pikeun nyarieun euy Kang. Hayang sertifikat geuleuhan di dunia teh. Heeh. Enggak ngapodo we ka batur teh. Eta hubunganana teh kotok jeung udud. Gila aku siapa ieu baka modar dulu. Dek bibir gue sih teh. Nah itu. Eta si goblok kaya nyebuti kotok. Iya. Iya jalan matang diganggu bahaya. Wah. Bahaya. Jalan masak. Didinya. Goblok nah sih teh. Dua toh eja. Lain didinya ulah kumawan nih ke jalan maya. Wah jalan bahaya. Siapa? Iya tersangar. Jalan bahaya. Jalan bahaya. Jelema keur nguriling neangan taning, anya serang neangan lawan, saumur hirup mah sanyahun digeti serangan. Pecahkan dagor kulingis. Kuat. Modar. Wei. Ada sing hati-hati. Yang muji nyundrung ke. Coba si ayahnya orang musik. Oh.
lewat. Lain lingas retika. Iya. Woi, kawan. Woi. Berat. Berat. Berat euy. Berat itu udah gede sama. Ya udah gede aing mah. Oh iya. Berat. Woi. Woi, eta. Awas. Bisa anu. Bisa anu dileudi. Ya tukang musik ieu. Heeh. Wah. Bahaya. Usik ya. Bahaya. Eh. Sagila teh. Sagila. Dibeunang sia. Moda eueuh deuk. Sudah jadi dinya itu. Woi. Woi. Ada goblok. Beuweut aing geuna teh muling ya. Bae akan hakan. Yo baingan. Yah, kapala rangi aing teh boga duit gede. Wah, mun geus salah ieu rupa si Bima ye. Wah, si goreng hal de mago. Agan. Waduh. Sumpah kapiatan nu nurmut. Hei, geuning baraya na si eta. Baraya nu boga entok. Murukana kumaha nyeletah jago aing tah sok. Si hareupna. Saha sampean hayang panggawa? Ngaran kaula kerincing wasi. Ngaran kaula kekirincingan. Kerincing wasi. Jauh-jauh. Kerincing wasi. Kancing jaya. Kancing cetet. Kancing jaya. Kancing jaya. Badalungan. Badalohor. Halo Wakbar, halo Wakbar. Oh, syak. Halo, syak. Lecar waktuna. Ngarasya Badalungan. Surya Pringga. Surya 16. Hei. Temenang. Surya Pringga Bayu Putu. Aing jelema rayut kanyut. Bayu Putu lain rayut atuh. Jauh-jauh. Bayu Putu. Ngaran kaula Bima Putra. Anak si Bima. Bima Putra. Bima Unggila. Eh, jauh. Nilai kawan mah Unggila mingkop. Duh. Aduh. Tapi omongan bisa. Bima Putra. Arimbi Suta. Arimbi Randa. Cekek, cekek kader. Nausia. Nausia. Nama kader. Ibu Tomil. Cina Rimi Raja. Lain. Lain. Nah ada teh. Jauh. Tunggu ngali wek kan ya. Jauh. Hari ini Gunghar. Lain. Lain. Sok sia. Sok imut nabil. Hari ini Ratu Panggagah. Lain. Jauh. Lain. Jauh. Lain gitu. Hari Mi Sakti. Lain. Mulai jauh lain. Yeah. Hari Mi Panggulisna. Lain. Eh, bye. Teke aden geuna. Si mau aing disikat atuh. Teh.
keperus. Lain atau itu menurut Arimis sudah cabang tetuka. Sok naon? Mun jeung ngambek ah. Aya kasieun. Aya kasieun. Jabang tetuka. Gatot Kaca. Gatot Subroto. Cekek keur kaca kan. Naonana sia ni baju? Lajega. Abogohna. Bener aing nyaos si Bima sabean. Lain. Anakna putrana itu belenggu. Ayo ke nyaho si teh inte ti astina ya. Hah? Hutang pati bapak teh hutang wirang berak. Maju. Musik sia ribut ribut. Aling. Aling. Bulat. Aling. Aling. Sawis ku abdi jelema kieu. Aling. Nikah sia goblok. Permios kan ini. Mudah-mudahan sih hasil. Ya. Kadieu sia. Kadieu. Kadieu. Kadieu mani mah. Oh, aduh, pare-pare dong kerakanya. Ya, teu beunang si kurang ajar. Maledok teu geuna. Ku kenca pada muka ka tahu mah beunang geus. Da tara beunang. Tinggal ieu geuna ku ka tahu mah. Sok ka nyao. Bot, nun. Kadieu geura. Bade mah si rokok heula kana. Wah, tuas awakna. Dasar iblis. Sapira geuni. Beunang euy, beunang, beunang. Beunang, beunang. Di belah mana? Belah diareup, diareup. Sabar pengkolan euy? Tilu pengkolan. Jauh kene? Jauh. Sabeulah. Sabar tanyakan euy? Dua. Jauh kene? Jauh. Sabara pudunan deui? Dua. Seri. Napas goblok keburu beak. Babuk. Timbang. Timbang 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 agung sia. Babuk sitari. Kang pati ber pati hutang wirang bayar. Modar sia. Sitari. Tunggu tengah teu beunta atuh. Kasaha keunaana bi teh? Kadunungan. Doi, semelendok agan. Kagan bi teh. Lamun dek deungeut teh mentong peureum sia. Oh, beunta atuh. Benang kang, benang, benang, babu, babu, hutang pati bayar pati, sing tari, hutang wirang bayar wirang, sing tari, mangsana ayeuna, aduh, pikeun di tengah kuaing ulah jasa, tengah tengah, aing teh geuleuh-geuleuh teuing kasihan, bawa kasihan.
Utang pati bayar pati, utang wirang cing tarik tarik. Lapur, lapur, ayak mah. Lain kasih kepada ganjeng nunggerok.